Bismillahirrahmanirrahim. Kalau nyebut dengan Allah, sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat alif sareng agung Allah kaamda abdina di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi sifatna Allah Ar-Rahimi anu maparina nikmat alif Allah kaamda di akhirat tunggu. Alhamdulillah sadaya puji lillahi ta'ala pertemuan Allah Rabbi anu mangrena alamin sareng alam. Wassalatu jeung ari rahmat wa salamu ning salamatan ala asrofil mursalin etan tetep kapak mulia-muliana pirang-pirang anu diutus Sayyidina Muhammadin tegas nama pemimpin orang sadaya Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi jeung keluargana kanjeng Nabi wasabi jeung sahabatna kanjeng Nabi ajmaina tegas nama sakabehna ing lamun kanyaokeun ku anjeun ma sira ikhwani golongan-golongan dulu Fakohana muga-muga ngaminterkeun ngapahamkeun naka kami saha Allah wa ayakum jeung karanjeun kabeh fitini dina agama wa alhamana jeung ilhaman Allah naka kami rusdana kana akal kami wa adana jeung muga ngajaga Allah naka kami min sururi angkusina tina goreng di awak-awakna kami anna salata sanyana salat imadudin eta teh tiang agama paman aqoma maka sasa jalma anu ngadeg di manha kana salat pakot aqoma maka teman-teman ngadeg di jalma adina kana agama waman adoa jeung sasa jalma anu nyakeun di manha kana salat pakot hadama maka teman-teman geus ngaruntuhkeun iman adina kana agama wa anna min azami sumasohibi jeung sanyana eta tetep tina panggede-gedena musibah wa akbahil qabaih jeung panggoreng-gorengna nu goreng wal ma'ayib jeung pirang-pirang aib at-tahawunu ari ngahinakeun bi sholati kana salat wa tadhi'al jumu'ati jeung nganya-nyakeun Jumat wal jamaati jeung berjamaah allati rafa'a anu parantos ngaluhurkeun sa Allah biha kana itu jamaah ad-darajati kana pirang-pirang derajat wa kafaro jeung ngahapus Allah biha kalawan itu salat asaiati kana pirang-pirang katorena wa ta'abada jeung marentah gawe ibadah Allah biha kana salat ahlal ardi ka ahli bumi was samawat jeung ka ahli langit wa mayatruku jeung teu pati-pati ninggalkeun ieu jalma as-salata kana salat wa tulhi jeung nyibukeun hi ka itu jalma an hatina salat naon dunyana itu jalma illa kecuali sahaman jalma sabakot anu geus tiheula naon sikwatu kacilakaan itu man wa azumat jeung gede pohara gede naon ukubatu siksaanana itu man wa qasirat jeung sangsara jeung sial naon saqatuhu kampungna itu man wa tolat jeung lila naon hasratuhu sedihna itu man wa nadamatuhu jeung nalangsana itu man fatariku sholati maka ari jalma anu ninggalkeun salat mamkutun eta anu dibenci wa ala ghairil islam jeung kana lian Islam ya mutu maut naon ngamautkeun naon al-jahimu neraka jahim ma'wahu dina tempat balikna itu tariku salat wal hawiyah jeung neraka hawiyah mutaqallabuhu anu dibalikeun ka itu jalma mawa maswahu jeung imahna itu si tariku salat wa huwa jeung ari tariku shalah malunun eta anu dilaknat indallahi munggo Allah matrudun anu ditolak fi ardihi dina bumina Allah wa samahu jeung langitna Allah wa an Ali bin Abi Thalib katampi ti Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala samitu ngadangu kaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu rasul ma min abdin mukminin teu pati-pati ti abid anu mukmin ya truku anu ninggalkeun ieu si abdi mukminin as-sholata kana salat walam yati jeung teu ngadatangkeun ieu si abdi mukmin ha kana itu salat illa kataba kecuali geus nuliskeun sa Allah ala wajhi kana wajahna itu si abdi mukminin haza kharijun min rahmatillah subhanallah haza ari ieu jalma kharijun eta anu kaluar min rahmatillah tina rahmat Allah fa ana makari kaula barikun eta anu lulubaran bebas tanggung jawab minhu ti itu si man wa idza taroka jeung di mana-mana geus ninggalkeun saal abus abid fardon kana fardon wahidan kana fardu anu hiji kutiba maka dituliskeun naon ismu ngaranna itu si man ala babinari dina panto neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ini adalah merupakan kitab
yang isinya ada 4 risalah, maka disebut dengan arba'un rasail. Ya, ini kita beringan ya, kita beringan tapi menusuk kepada badan kita. Ringannya nggak perlu dipikir terlalu dalam, di logat, dibaca dan dipahami cukup. Nah, ini ilmunya ilmu doruri ya, tetapi ringan, cuma susah dipraktekannya. Nama kitabnya Arba'un Rasail, 4 risalah. Yang pertama ini akan dijelaskan tentang ancaman-ancaman orang yang meninggalkan sholat. Nanti akan ada keterangan-keterangannya, maka orang perlu mengkaji ini biar nanti kita bisa memberikan nasihat kepada orang-orang lain. Yang kedua, nanti bab yang kedua, risalah yang kedua menjelaskan tentang keutamaan sholat berjamaah secara mutlak, keutamaan merapikan dan meluruskan barisan dan lain sebagainya. Yang ketiga, ini menjelaskan risalah tentang memberikan memotivasi agar kita mau sembahyang berjamaah isya dan subuh. Dan yang terakhir risalahnya memberikan motivasi agar kita suka melaksanakan sembahyang berjamaah sebagaimana yang sudah dilaksanakan oleh ulama-ulama salaf. Eta usi nama kitab teh ya. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain, amma ba'du. I'lamu ma'asyiral ikhwan, kanyahokeun deui dulur-dulur. Faqahanallahu wa iyyakum fiddin. Mugi-mugi urang sadayana sing dipakihkeun ku Allah dina urusan agama. Mugi-mugi urang sing dipinterkeun dina urusan agama ku Allah Subhanahu wa taala. Wa alhamana rusdana. Mugi-mugi Allah masian ilham ka urang. Masian ilham teh supaya akal urang dibere pangarti jeung pemahaman. Mudah-mudahan orang yang sekarang ngaji kitab ini diberikan akal yang sempurna sehingga bisa memahami apa yang akan dijelaskan oleh musannif di sini. Wa azana min sururi anfusina, dan kita pun berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala min sururi anfusina, tina kagorengan awak urang. Urang teh loba ngagorengkeun awak sorangan. Sakitu ku Allah diciptakeun alus. Ya, orang teh alus ditakeun, pang alus-alusna makhluk tibatan sato alusan jelema. Sato mah seperti itu tuh bisa nangtung, orang mah bisa nangtung, orang bisa lumpat, orang bisa cinggogo, orang bisa ngomong. Mata insan mah hayawanun natik, hewan kene tapi hewan anu natik. Al insan hayawanun natik. Gitu. Ari sato mah teu bisa, kuda, sugan kuda hayawanun natik. Ari kuda mana? Al parsum hayawanun sohil ngarenek teh. Ya. Jadi hewan mah anu bisa ngomong mah kan saukur jalma. Geuning aya beo eta mah karena diajar beo. Dalam bentuk diajar mah bisa. Gitu. Jadi urang teh minta lindungan ke Allah tina kagorengan awak urang. Ini dalil. Anna sholata imaduddin, faman aqomaha faqad aqomadin, waman atoaha faqad hada madin. Kalau teks hadis yang lain waman tarokaha faqad hada madin. Kalau di sini waman atoaha faqad hada madin. Sholat teh tiang agama. Geus apal santri oge bahwa sholat teh eta tiang agama. Saha jalma anu ngalaksanakeun sholat berarti eta geus nangtungkeun agama. Saja ma anu nya-nyakeun salat maka eta sarua jeung ngaruwungkeun agama. Berarti Anda menjadi faktor penyebab kenapa Islam ini mundur. Kenapa agama ini menjadi mundur, menjadi rusak? Karena ada pelaku. Siapa pelakunya? Anda, orang-orang Islam sendiri. Kalau Anda sekarang tidak pernah sholat, berarti pada dasarnya Anda sudah merobohkan, mengerdilkan, mengecilkan, dan melemahkan agama Anda. Maka ulah sok nyanyiakeun karena sholat. Sholat itu adalah kewajiban personal. Sholat teu bisa diwakilkeun. Mantap bener eta ibu bapak urang teh nyebutkeun jang geura sholat. Nyai geura sholat. Ulah ieu mah bawelnya bapak teh, bawelnya mamah teh, lain bawel ngingetan. Sabab eta teh pan obat kana ayat Al-Qur'an ku angkusakum wa ahlikum. Jaga diri
angkusakum itu dirimu, wa ahlikum dan keluargamu, naron dari neraka. Dalam kitab Tafsir Munir menafsirkan ayat ku angkusakum wa ahlikum nar, ay alimu angkusakum wa nisaakum wa auladakumul khair wa adibuhum bi an ta'muruhum bil khair wa mintuhum anisyar nufuhum bizalikan nar. Yang disebut dengan ku angkusakum ay alimu angkusakum wa nisaakum wa auladakumul khair. Beritahulah dirimu, istrimu, anak-anakmu tentang kebaikan-kebaikan. Wa adibuhum dan berilah adab-adaban mereka itu. Bi an ta'muruhum bil khair dengan cara memerintahkan segala kebaikan-kebaikan. Dan wa muntihum anisar mencegah dari segala kejelekan-kejelekan. Jadi eusitina ku angkusakum wa ahlikum nar teh lain saukur jaga diri parentahkeun anu alus-alus cegah tina nu goreng. Maka lamun aya kolotna nitah salat ka anakna buru eta turun. Pang bagus-bagusna eta. Anu disebutkeun nyaah munggu agama, kolot anu nyaah munggu agamanya eta di mana-mana boga budakna dititah salat, budakna dititah ngaji. Ta eta nu alus. Lain budakna kalah dibelikeun motor. Anu aya teh budak teh kalah motoran, dititah salat kapalan ku motoran kene. Lain disebutkeun nyaah budak teh kalah dibelikeun HP. Akibat boga HP ninggalkeun salat, kuduna berjamaah kapok bermain cacing. Sebagai pejuang cacing. Kagok ke online, kagok ke WA-an, kagok ke pacebokan. Itu penyebab kemunduran keluarga. Mantap memang orang muslim. HP itu kan disebut setan juga ya, setan gepeng. Setan gepeng, setan kurus. Jadi anu gepeng teh lain jelema unggul. Aya setan oge gepeng, nyata naon HP. Jadi HP itu perusak lah. Nyiah-nyiahkeun kana salat loba jalma nu kitu. Loba santriyin jeung santriat teu langsung ka masjid kapalan keur naon keur ngoprek HP. Anda tidak menyadari sedikit demi sedikit kerajinan Anda tina ibadah terlukai oleh HP. Jadi tina HP penyakit orang. Jadi HP itu bagaikan dua mata sisi pisau, ya, dua mata sisi silet, sebelah kanan sebelah kiri. Silet kan bisa dipakai baik, bisa dipakai tidak baik. Peso oke bisa halus, peso lamun orang bisa makena kan bisa ngeureut bawang, ngeureut naon we nyageuna. Tapi peso bisa maehan jelema. HP oke sama, itu HP kan banyak fitur-fiturnya bagus-bagus. Untuk mereka yang berpikiran positif bagus-bagus. Tapi kalau pikirannya negatif, ayo mukana website anu garoreng, pikiranana ngareres. Ayo ngoprek perkara-perkara bisa mohokeun kana naon ka Allah. Mata di dieu jalma anu nyiah-nyiahkeun kana salat eta sarua jeung ngarugukeun agama. Di antarana ieu panggede-gedena musibah jeung panggoreng-gorengna anu goreng. Panggoreng-gorengna anu goreng. Ya. Jalma anu panggoreng-gorengna ti anu goreng. Pang aib-aibna ti jalma anu boga aib atahawunu bisolati nyaeta jalma anu sok ngagampangkeun kana salat. Kareta santri. Ayo salat, oke, tenang we ge salat. Tenang we ge salat. Tah si jalma goreng teh. Bahkan panggoreng-goreng. Cukup atuh bahasa mohon. Mohon ulah nyebutkeun make ngadalil. Lah salat nomor 2. Salat nomor 2 nu kahiji sahadat, kaduana salat. Eta kalakuan sok at-tahawun eta, ngahinakeun anda. Secara tidak sadar Anda sudah menghinakan kepada salat. Wa tadyi'il Jumu'at. Nah ini dia. Yang menyia-nyiakan salat Jumat. Orang yang menyia-nyiakan sembahyang Jumat termasuk makhluk yang paling jelek di antara yang jelek-jelek. Tumunang Jumatan. Orang yang tidak boleh Jumatan itu ada uzur. Mana seperti adanya wabah. Ini kan adanya wabah corona. Ya kalau ditutup masjidnya nggak apa-apa lah, dipaksa tuh.
masjid dibongkar, bari di live. Tolong, tidak ada imam, tidak ada ustaz. Bagaimana ini Islam? Hancur Islam ini. Tepuluh gitu-gitu anak ya mas. Pan di kampung musikin ayatnya yang Jumatan cari tuh yang jadi Jumatan. Kalau memang kenapa masjidnya ditutup, ya itu kan karena memang ada fatwa ulama. Mereka yang bertanggung jawab bukan kita. Dia mengatakan menganjurkan bahwa wilayah yang terkena zona merah eta dianjurkan jangan melaksanakan Jumatan. Itu sudah mengikuti aturan itu. Ulah kekeh hayang modal kena penyakit. Nang tangan penyakit ngaranna atuh. Pugu eta di daerah eta teh sudah banyak yang positif corona, tiba-tiba orang ngayakeun Jumatan, patempel-tempel dinya. Jadi ada bentuk ikhtiar. Kalaupun Anda ingin, silakan saja. Ngayakeun Jumatan di mana? Seperti muka Salafiyah pada teh aya di mana-mana kan ka dieu. Anu di jalur ditutup Jumatan anak kan dieu Pak. Tidak apa-apa. Kenapa di kita tidak ditutup? Ya karena di kita tidak zona merah. Kita masih zonanya zona hijau. Tidak ada yang pasien yang pernah corona, tidak. Apalagi yang positif corona, tidak ada. Tidak ada PDP, tidak ada positif. Yang ada hanya ODP. Siapa ODP? Anda sendiri. Kemarin balik kan? Ada yang pulang kan kemarin? Anda ODP ini. Karena Anda ada orang yang di wilayah yang terkena positif corona. Contoh Salabintana. Contoh kota. Di kota itu di Secapa Bayangkara ada yang positif corona. Anda orang sana, orang Gunung Puyuh, kesini datang, Anda ODP. Tapi Anda tidak terkena atau Anda belum pernah kena penyakit yang dicurigai corona. Berarti di Salafiyah ODP itu pasti ada. Orang yang kerja di Jakarta sekarang datang ke sini pulang kampung. Mudik atau pulang kampung? Datang ke sini, datang pulang ke kampungnya. Nah, dia ODP. Ada orang Bogor datang ke sini, dia ODP. Tapi dia tidak positif. Jadi Salafiyah masih hijau insya Allah. Maka kita tidak apa-apa melaksanakan Jumatan. Ya. Bukan melawan pemerintah. Kita penting ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri. Tapi kan di sana ada batas-batasannya. Kata majelis ulama, yang zona merah yang tidak boleh mengadakan Jumatan di masjid. Cukup di rumah melaksanakan zuhur. Cukup di rumah melaksanakan taraweh. Enggak apa-apa. Cukup di rumah melaksanakan Idul Fitri. Imam sorangan, khotib sorangan, sesalaman sorangan. Jadi kita masih biasa ya, kita kegiatannya masih biasa. Tak eta panggoreng-gorengan jalma nyanyiakeun pugu sehat, pugu tempatnya biasa. Ini jadi alasan ieu lain teh. Ku jalma tara salat Jumatan tuh cek ulama oge cek MUI teu meunang salat Jumat, tiba we saya tara salat Jumat. Masuk kepada hadis yang mengatakan 3 kali berturut-turut Anda tidak Jumatan, kafir Anda, kudu syahadat deui. Ulah menyebutkan karena jalma anu aya di zona merah kana pada kafir, urang teh jadi kafir ieu. Salat Jumatan pan zona merah coy. Kalau zona merah mah jodoh we. Wal jamaah, nah ini dia nih. Orang yang paling jelek di antara yang jelek-jelek adalah orang yang menyia-nyiakan sembahyang berjamaah. Ngadon di kamar werek naon. Lamun hayang disebutkeun monyet nya di kamar. Ari monyet teh biasanya orang nyebut ka jaman goreng ya. Oh sia monyet. Berarti nan goreng teh. Ulah hayang disebut monyet kumaha nya? Nyet mana nyet? Tersinggung atuh. Monyet eta adalah suatu bahasa yang dipakai untuk yang jelek biasanya teh. Dasar monyet. Monyet mah hiji dari wajah ada enggak monyet ganteng? Da ya. Kaduana tina masalah dahar. Monyet mah ngarau siku. Nyekel ieu karena siku segala menang. Cau teh. Umpat. Ta monyet di ada kalau review gitu. Maka si monyet anu daharna huam dakom si monyet. Batur huamna sakieu menang belah dieuna. Geus sakieu tuh urang tilu yeuna, samuna belah dieu. Salah wae eta mah. Nyet gitu nya. Jadi termasuk orang yang tidak berjamaah itu adalah makhluk yang paling jelek di antara yang jelek-jelek. Ingat ta, cirian dirinya. Embung urang mah bisa jadi goreng pantesan garoreng awakna ieu. Ieu beuneunan ieu.
Da anu rajin salat berjamaah mah geuningan kararasep gadelis. Anu meuleuk wajahna sing sadar eta meureun tara berjamaah eta teh. Berjamaah dengan maghrib bungkul tiba heula. Subuh lolos, asar tara, dohor komo, isya kagok, maghrib aya. Jadi ganteng nangan seeutik, geulis nangan seeutik. Ya. Jadi ayeuna mah hayang ganteng, hayang geulis, rajinkeun berjamaah. Karena anu tara berjamaah mah akbaul qabaih. Allati rafa'allahu biha darajatuh. Jalma anu daek salat Jumat jeung berjamaah mah bakal diluhurkeun derajatna wa kafaro biasaiat bakal dihapus kagorengan-kagorengan laleungit dosa dihapus wa ta'abbada bi alal ardi wasamat dan perlu diketahui Allah merintahkeun salat lain ka ahli bumi pun ahli langit oge salat malaikat yang disuruh salat Allah. Jadi pertanyaan ayeuna ari malaikat Jibril tugasna naon? Malaikat Jibril tugasna naon? Nurunkeun wahyu Nabi Muhammad aya keneh teu? Teu aya, berarti beres kan? Apakah tugas malaikat Jibril sudah beres sekarang? Teu beres, tetap kudu naon? Ibadah. Malaikat teh keur ibadah ayeuna teh, keur salat ayeuna teh. Anu salatna sujud we tiba heula sampai ka akhir hayat, akhir kiamat. Anu ruku we terus. Anu sujud we, nangtung we. Malaikat mah kadari tugasnya masing-masing ibadahnya. Beda jeung urang mah rukuan yang sujudan. Lamun nangtung we tangna salatna salat jenazah. Lamun salat jenazah make ruku make sujud berarti eta naon? Cirine eta si mayatna loba dosana meureunna. Tambahan kurang sujud di ruku cek sikabayan begitu. Sikabayan eta. Ta eta di antarana. Jadi ternyata penduduk bumi dan penduduk langit itu semuanya diperintahkan ku Allah ibadah. Wa may yatrku salat wa tulhihi anha dunyahu ila man sabaqat siqwatu wa azumat uqubatu cirian. Teu pati-pati ninggalkeun salat nyibukeun diri kana dunia biasa. Orang yang meninggalkan salat dan menyia-nyiakan berjamaah adalah kebiasaannya karena dia sibuk dengan dunia. Kagok. Berapa banyak orang yang berani meninggalkan salat karena takut ketinggalan setoran. Berapa banyak orang yang meninggalkan sholat karena takut ketinggalan nonton bola. Berapa banyak orang yang meninggalkan berjamaah karena takut kagoknya kenaan bermain cacing. Berapa banyak orang yang OL terus-terusan kagok ayeuna. Padahal geus waktuna sholat berjamaah. Ta katumpul ke dunia illa man sabaqat siqwatuhu wa azumat uqubatu. Padahal nanti orang yang seperti itu dia akan mendapatkan kecelakaan. Bakal pohara sialna. Khosirat safqatuhu bakal sia kampungna. Lamun sakabeh ahli kampung eueuh salat eta kampung bakal diturunkeun sial ku Allah. Sengsara. Mantakan salagi di kampung aya keneh nu azan, salagi di kampung eta musolana masih keneh aya anu qomat jeung aya anu berjamaah, eta kampung moal sial. Moal sial sakabehna. Sialna saparapatna atau sialna satengahna. Kitu cenah. Wa taulat kasratu wa nadamatu jeung jalma nu sok ninggalkeun salat jeung anu ngahinakeun kana salat mah bakal lila sedihna, lila sialna, lila nalangsana, mantakan kudu salat. Anda ingin hilang kesedihan, Anda ingin hilang sial, maka salatlah berjamaah. Leungit sialna. Yo santri anu ayeuna can datang bekal, ngaranna datang bekal salat berjamaah. Doa dirinya, ya Allah turunkan bekal ke abdi. Sing seueur rezekina ibu rama abdi teh. Datang, ieu mah geus eueuh duit bekal geus beak terekeun salat, terekeun ngaji. Kunaon teh santri anehnya dibaliknya. Adu keur loba duitna euy semangat. Semangat ka Mang Boye semangat, ya. Ke tempat makan semangat, dahar naon? Daging. Hayang kadenge ku batur. Pakai apa? Pakai daging ayam. Pakai apa? Pakai daging sapi. Bagian tebak duit, pakai apa? Ayam, we. Padahal pakai nang gua pakai sayur lodeh unggul dengan anjing bala-bala. Oh, bari ngalobat mah. Fatarikus salat mamqutun wa ala ghairi Islam. Orang yang meninggalkan salat itu dibenci oleh Allah dan dibenci oleh orang-orang selain Islam. Jelas dong. Katinggalinya kudu sadar ya ini. Kunaon orang sok dipikang ku batur. Kunaon orang sok dibenci ku batur, mungkin Anda menyia-nyiakan sembahyang berjamaah.
Orang yang rajin berjamaah itu banyak fan-nya, banyak yang sukanya. Orang yang jarang berjamaah mah banyak yang bencinya. Bahkan orang luar biasa pun benci kan orang. Tersebut tau. Ya mutul jahim ma'wahu engke jalma anu sok naon ninggalkeun salat mah eta teh cenah neraka jahanam tempat pambalikanana. Wal hawiyah nya kitu deui engke teh imahna di mana di neraka hawiyah. Orang yang tidak pernah salat tempat balikna neraka jahim, tempat imahna neraka hawiyah. Dan orang yang meninggalkan salat wa huwa mal'unun indallah, dia dilaknat oleh Allah, matrudun fi ardi wasama, engke tingalikeun ditolak ku langit jeung ku bumi. Coba atunya lamun aya jalma yakin saya teh ninggalkeun salat ke lamun geus mot dikuburkeun bongkar deui kuburanna coba ditarima teh kunangkutanna. Kadang-kadang pas digali teh taneuhna teh nyempitan, kadang-kadang digali cai pinu cah wae diangkatan cai gitu deh pinu deh. Ada orang mengatakan dia ditolak oleh bumi. Kenapa? Karena dia tidak pernah sholat. Wa an Ali bin Abi Thalib, diterima dari Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min abdin mu'minin yatrukus salat wa lam ya'tiha illa kataballahu ala wajhi." Ingat. Teu pati-pati aya hiji hamba mukmin ninggalkeun salat kecuali engke datang ka Allah illa kataballahu ala wajhi, bakal ditulis ke dina jidatna, dina beungeutna, dina wajahna, haza kharijun min rahmatillah. Aya stempelan dina wajahna. Dina poe kiamat teh aya naon? Aya tulisan langsung, teu bisa dihapus, teu bisa ditipek. Spidol permanen. Dina beungeutna teh aya merekan eta teh haza kharijun min rahmatillah. Kalau nanti di akhirat ya ingetin di ayeuna ya bisa orang datang ke kiamat. Dina waktu poe kiamat aya salah satu babaturan urang aya merekan dina ieu teh haza kharijun min rahmatillah, ciri eta jalma geus ninggalkeun salat padahal eta abid anu mukmin. Walaupun dia pangkatnya seorang hamba yang mukmin, tapi kalau dia meninggalkan salat, Allah tuliskan dalam wajahnya haza kharijun min rahmatillah. Fa ana bariun minhu cek Allah. Inilah orang yang keluar dari rahmat Allah dan aku tidak bertanggung jawab cek Allah Subhanahu wa taala. Wa iza tarakal amdu fardun wahidan kutiba ismu ala babina. Ingatkan dia. Dan apabila ada salah satu hamba mukmin meninggalkan satu saja waktu sholat, satu waktu sholat saja, dia akan ditulis nanti di pintu neraka namanya. Aya merekan apa orang teh? Penghuni neraka Parel. Penghuni neraka merekan. Parel cek parel teh merekan. Ingat eta teh. Karena dulu pernah meninggalkan sholat. Makanya ayeuna anu ngarasa pernah ninggalkeun sholat buru-buru kodoan sholatna bisi engke gitu aya tulisanan di pintu neraka. Mumpung tacan datang poe kiamat. Ayeuna stempelan teh aya di teh. Ngan lamun urang ayeuna di kodok sholatna di kodok dihapus pakai tipek dulu. Di-delete ku Allah cetret langsung hilang namanya. Karena Anda sudah melaksanakan di dunia. Maka ini jadi catatan buat kita. Jangan sekali-kali Anda meninggalkan sholat. Satu waktu saja Anda meninggalkan sholat, nama Anda tertulis di pintu neraka. Tegawanya tapi pintu neraka pintunya umuran tulisan-tulisan ini nya. Orang-orang Jawa meninggalkan sholat ini. Kok orang-orang kafir ini kemudian teguh ditulis di dalam. Langsung masuk ke dalam khusus. Wa fi hadisin marwiyin an Umar wallahu alam bisawab. Robin kana